bahan nempo pare keur meujeuhna kudu dicayan, nempo galengan aya nu ngadodorkeun. Eta teh naon nu kudu dibaca? Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Pan hayang aya cayan penet deui. Geus ulah nempo sarua nu tatara. Geus. Gitu. Wios ibu gitu wios. Dan memang kedah gitu. Da urang teh di dunia Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifah wa wa'ada alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan azza wa jalla fi kitabihil aziz innahum kanu yushari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Wa qala aidan azza wa jalla faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan. Al-ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Allah ya Allah ya Allah azza man ta'ajjaza wa lahu sultanun ala jami'i khalqih yaf'alullahu ma yasha wa yahkumu ma yurid. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ngalangkungan barkah ginuluran rahmat nu agung. Niat anu sae kadat anu maha rahman ku ngaoskeun hamdalah sejah muji kadat mantene. Riung kempel sadaya ibu kalih bapa dina pangaosan. Mugia tercatat ku Allah janten nilai syukur urang sadaya kadat mantena. Amin. Bil khusus nu anggang ti ieu patempatan sejak mibanda ilmu-ilmuna Allah ngalangkungan sumujud ikhlas ka mantena didedel ku kesemangatan urang dina ngemban amanah sejalan nanjeurkeun syariat agama na mantena
mugia eta ge sami sing janten nilai ibadah anu katampi tur diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Ya Robbal sholawat kalih salamna mugia limpah curah ka baginda alam Nabi pinilih Rasul pinunjul Kangjeng Nabi Muhammad kakulawargi para sahabat para tabiin atba'ut tabiin ageng harapan kalih doa urang sadaya sok sanaos lalawora dina ibadah hoyong kaangken umat ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baris dikedalkeun digupai dihiap dipayuneun dat Allah Subhanahu wa taala utamina urang kaagehan ku syafaatul uzma timantena jaga di yaumil jaza. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadratal kiram ingkang guru pangresa pamandu waktu pangelas acara anu teu kinten ku pribados didambakeun tur dimulyakeun oge dipihurmat ngiring ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan mantena dina ngendoning ngeusian sesa yuswa nu jatah ti Allah tiasa dianggo taqarrub kadat mantena baris ditampi janten amal kasayan kanggo anjeunna. Amin ya rabbal alamin. Para alim, para ulama, para asatidah, pejuang-pejuang agama bil khusus kasepuhan di ieu daerah anu teu kinten ku pribados dipihurmat tur ditedak doana ngalangkungan ilmu aranjeunna anu parantos dicontohkeun dina kahirupan nu janten tauladan kanggo masyarakatna. Mudah-mudahan eta ilmu katampi janten ilmu nu manfaat payuneun Allah Subhanahu wa taala sing janten modal kanggo aranjeunna nalika ditakon jaga di yaumil hisab nalika ditimbang jaga di yaumil mizan sing jadi pangbeberat amal anu sae pibekeleun mukana surga sawargana Allah Subhanahu wa taala. Ya Robbal. Papayung lembur anu ngurus di daerah pamarentah anu neme dipupuhuan ku kepala desa kalih jajaran dugi ka tingkat RT RW nu aya di daerah nu sami ku pribados diestokeun nu sami ku pribados ditakziman nu sami ku pribados dipihurmat. Mudah-mudahan marantena estokeun tanagi emutan kalih waktosna dinararaga memberikan fasilitas ka rakyatna disarengan kumanah nu sae sing janten wajib sing janten ciri kanggo aranjeunna ditampi amal kasayan ku Allah Subhanahu wa taala. Ya Robbal. Para jamaah sepuh miwah anom nu caket nu anggang kalih marurang kalih utamina para sepuh-sepuh urau hadir dina wangkit ayeuna nu teu kinten ku pribados dimulyakeun tur dipihurmat bil khusus sohibul alfukah Bapak Hajat kali Ibu Hajat nu teu terang namina saha Bapak itu Bapak Asep Ibuna Ibu Siti Muplihah Ibu Siti Muplihah Bapak Asep kali Ibu Siti Muplihah wasilah ngalangkungan walimatun nikah walimatul urus ngadahupkeun nu janten putrana pribados ditanji hadiskeun ku Allah tiasa tepang sareng jamaah sadaya nu teu kinten ku pribados dipihurmat tur didambakeun mugia pengorbanan aranjeunna baik emutan ataupun tenaga utamina harta oge waktosna penyedik dianggo nyelenggarakeun ieu pangaosan oge walimahan sing janten beungberat amal anu sae di yaumil mizan anu baris kanturkeun aranjeunna kana ridho Allah Subhanahu wa taala. Ya Robbal. Panganten anu diutamikeun saha panganten teh
Tos atos di akadanana cacan. Atos. Saha istrina teh? Siti Nur Patwa. Siti Nur Patwa. Carogena Fikri Ardiansah. Cep Fikri Ardiansah nu ngadahuk kaneng Siti Nur Fatma. Anu teu kinten terspesialis kanggo aranjeunna. Dumasar aya suluhi kodim, aya di Lauhil Mahfudne aranjeunna kedah ngadahuk dina wangkit nu tos ditamtoskeun. Wasilah aranjeunna urang tiasa kempel dina ieu riungan pangaosan. Mudah-mudahan balukar anu sae faidah tur nuktahna tina ieu pangaosan sing janten paneger manah kanggo panganten, bekal kanggo ngamendayung bahtera rumah tanggana sehingga sampai dina pantai mawaddah rahmah barokah tur aya dina ridho Allah. Amin ya robbal. Hadirin rahimakumullah, bingah amar watasuta, bingah kagiri-giri, bingah nutaya hinggana di tengah-tengah perhelatan manusia keur digoda, di tengah-tengah persaingan manusia rek diruntakeun akidahna, di tengah-tengah panasna efek tina media, efek tina tatanan kehidupan di akhir zaman, urang sadaya masih tiasa eksis ngariung kumpul di nararaga siar agama buktosna pangaosan. Sakali deui mudah-mudahan ieu sing janten balukar anu sae, sing janten paneger manah urang sadaya dipayuneun Allah, sing janten modal ketika urang ditaros kudat mantena. Amin. Ayeuna teh ibu keur zaman geus zaman manusia teh ngagoda kana akidah, ngagoda kana kaepiat ibadah. Geus zaman pinuh ku rongrongan, pinuh ku cercaan, pinuh ku bulian. Dina hartos urang sadaya geus dipayungkeun kana mangrupa-rupa nu matak ngagoda jeung ngageserkeun patekadan urang sadaya. Mudah-mudahan urang mah disalametkeun ya robbal. Namung sing emut ieu teh alam dunia. Alam naon cenah Bu? Di dunia terek pinah alam, gerbangna di alam barzah, geus masuk alam akhirat. Beberapa alam nu bakal kalalui ku urang ti mangsa urang ayeuna geus aya di alam dunia. Teu parat, teu cukup, teu paragat, tepi ka paeh di alam dunia, tapi rek hirup nu salalawasna jaga di alam akhirat. Terundang numawi urang ngarah puguh lalakon hirup, ngarah apal pilem pangen teu poek jalan keur milampah urang menuju ka alam-alam nu bakal datang, alam-alam nu bakal kasorang. Urang sing wauh ayeuna keur di alam dunia rek menuju kana alam akhirat anu abadi moal aya tungtungna. Sing wauh heula naon dunia naon akhirat. Mun teu wauh rek kumaha milampahna, mun teu wauh rek kumaha ngeusianana, mun teu wauh rek kumaha migawena. Leres sepuh gitu, leres gitu. Ibu abi teh rada serak bios ieu teh, suantena rada serak. Mohon amin, mudah-mudahan sing janten amal payuneun Allah. Naon dunia? Dunia teh ibu darul amal. Cenah haji teh dionang kana walimahan nikah tapi nerangkeun dunia, kumaha aing we mah. Wios kieu. Naon dunia teh darul amal. Dunia teh tempat digawe.
sakali deui ibu naon dunia teh darul amal Sundana tempat digawe ngobrol digawe pasti aya balukarna tina digawe mun tanaga jeung awak jadi capek leres tuh upami didamel aya capek ibu capek upami didamel kusabab dunia teh darul amal tempat digawe keur cicing di dunia ulah mung capek digawe ulah mung capek wios ibu capek maning capek hate maning capek gawe kadenge bapak-bapakna pasikeun pacul teh jeung mah geuning make capek kapan amal ari amal teh digawe ngan kacapek ladang tina amal ulah tok eureun dina capekna tapi kudu jadi nilai ibadah di payudeuh Gusti eta anu penting wios Gusti abdi capek wios Gusti abdi riweuh wios Gusti abdi ripuh di alam dunia tapi Gusti catat abdi hoyong janten ibadah eta kacape nu katampi kudat Gusti jaga di yaumil hisab amin ya robbal alamin. Rek kamana urang di dunia rek dipindahkeun ka darul abad akhirat teh ngaranna naon ari akhirat ceuk ulama darul jasa akhirat mah tempat wawales mun dunia tempat digawe akhirat mah tempat wawales ladang digawe keur di dunia ulah boga rasa moal dibales jaga di akhirat nitip kan naon sababna di akhir zaman jalma loba nu goplah marukankeun pagawean di dunia moal dipeunteun moal dibales jaga di mana akhirat nepi ka aya nu wani digawe dunia teh sakahayang karep manehna leres gitu ladang teh nyaho dalamun apal mah kategori dunia teh seperti naon jeung kumaha di dunia kuduna reka mana urang indit pulang ti dunia reka akhirat naon akhirat mun nyaho mah moal sebenarnya tong boro-boro nu gede ku urang dilaksanakeun tong boro-boro nu leutik nu gede ku urang dipigawe nu nyumput nu leutik aya itu nganana walasanana jaga di alam faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah leres gitu anu alit saalit-alitna pada melan urang ku Allah katingali baris aya walasanana nu ageng nu alit baris aya walasanana nu sae nu awon aya balasan kanggo pangerem urang hirup lampah di alam dunia sing wau dunia teh tempat capek na tempat gawe ngan eta gawe jeung kacapek rek dibales ku Allah mun hade balasanana bakal naon hade mun goreng bakal goreng tinggal pilih ari di akhirat ku Allah disayogikeun dua tempat neraka jeung surga nah sing wau naon neraka naon surga ari neraka darul iqab ari surga darun ni'am naon ari darul iqab tempat siksa naon darun nikmat tempatna pirang-pirang kanikmatan tinggal pilih digawe urang ayeuna keur di dunia nu ngabalukarkeun kana capek rek milih ka mana rek kana darul iqab rek kana darus sawa rek kana darun ni'am tinggal pilih urang Nabawi Rasul mah sae Pak diplomasi ngawanti-wantina teh saur mantena hiji hadis disaurkeun qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isma sita fa innaka mayyitun bral anjeun hirup sakarep anjeun pek digawe ku kumaha ge tapi catat saur Allah saur Gusti Rasul fa innaka mayyitun anjeun teh bakal naon mau
ngaran-ngaran geus maot moal bisa balik deui ka alam dunya. Laras gitu urang dia nu geus maot aya nu udang deui ti kubur sieun baretaheun di kamar ceuk urang nu teu nyaho teuing butaheun teuing ripuh ngan aya hadis Rasul jalma di alam barzah buktosna di alam kubur kal gharikil mughawis seperti nu palit kerorowesan Pak di alam kubur teh make rorowesan neangan pabuntangan kal gharikil mughawis seperti anu kakerem kabawa ku caah kerorowesan nu puguh mah naon make rorowesan di antawis jalma nu ketika di sakaratil maut pisah nyawa tina raga aya dosa nu can katobatan nu teu dihampura ku Gusti kabawa kana maut rorowesan menta syafaat. Mudah-mudahan kula warga urang nu geus aya di alam barzah nu geus aya di alam kubur disimpen dina raudhah min riyadil jannah amin ditebihkeun tina hufratum min hufarin nar amin tina hufrah hiji lomang hiji kedukan hiji jurang tina jurangna neraka Allah naudzubillahi min disimpen dina raudhah min riyadil jannah hiji taman tina patamanan surga na Gusti Allah amin. Apal we dunia teh ayeuna mah darul amal bral atuh geura digarang ngancek tadi ngarah digawe urang teu ukur nepi ka capek tapi boga harapan jaga di yaumil hisab ganjaran sawab nanti Allah sing jadi amal ibadah digawe urang di ieu alam dunya. Mangga ibu urang niatan laku lampah urang ulah nu kamari da geus kaliwat nu ayeuna we kahareup niatan sejak lillahi ta'ala. Ibu ikhlas ka dieu teh kapaksa henteu dipaksa henteu henteu nya ibu dipaksa teh ka dieu saya butuh ngaji tijan teh ibu ahli aqaid ahli tasawuf ahli marifat mah sarigek sapianean salengka saucap lampana teh raos dipaksa budak Gusti Allah da aing mah kapancan marifat rarasaan teh eueuh anu naon maksa kitu sanes. Ibu yakin ibu tiasa ngalengkah ku nyalira teu dilengkahkeun ku Allah maninga baledug hauqala malah haula wala quwata illa billahil aliyil azim ngan teu wau jeung lajimul maknana sunakeun teu aya daya teu aya upaya teu aya kakuatan kajaba pitulung Gusti Allah berarti ngalengkah teh ditulungan ku saha Gusti Allah ngarenghap teh direnghapkeun ku saha ku Allah Allahu akbar. Ibu ka dia dipaksa teu ayeuna mah aya tapakna dipaksa ku saha aceuk dipaksana teh ku Gusti Allah mangga gelendrekeun dina mana la haula wala quwata illa billahil aliyil nu mawi ta'adub jadi etika ketika orang jrut turun tina bang barung imah bacakeun bismillahi tawakkaltu la haula wala quwata billahil aliyil itu sanes sok cing jadi lajimul makna berarti geus lahaula mah titajong moal kajurig babacaan teh tapi ka Gusti da ditajongkeun ku saha mohon gitu ger teh ini ka kebon nempuk pepelakan ku hama
da tadi geus lahaola moal adat-adatan di kebon teh mah nyarekan beurit moal itu sanes ibu nanem pare sahektar geus mancina wancina panen geus bubuah meumpeuy tungkul bener lagu diarit lagu dipanen ku beurit mun eueuh lahaola ngadat tak kasaha Berit. ngadat tak kasaha beres gitu aja nyarekan ka beurit patarosanana cek ali akoin ari beurit galebok parenu ibu dititah kusaha dititah kusaha ayeuna nu dititah ku Allah ku ibu rek dicarekan gitu mangga urang diajar make tauhid ieu teh keur bekal panganten gitu urang tarikeun deui atuh rada pageuhan haokolahna la haula wala quwata illa billahil aliyil ari jrut teh turun ibu terek kasab bapak terek milampah kana padamelan boga niat sae hayang jadi ibadah geus pageuh haokolahna ka Allah naon rupa nu rek dihadapi kembalikeun ka Gusti lamun nikmat ucapkeun Alhamdulillah. lamun musibat innalil geus cukup mah nyarekan tatangga bahan nempo pare keur meujeuhna kudu dicayan nempo galengan aya nu ngadodorkeun eta teh naon nu kudu dibaca inna lillahi inna ilaihi geus pan hayang aya cayan penet deui geus ulah nempo sarua anu tatangga geus Bubarkeun deui. gitu Oh, bener. wios ibu gitu wios dan memang kedah gitu da urang teh di dunia rek menuju ke Akhirat. Allah Akbar ayeuna sohibul hajat Bapak Asep kalih ibu ngadahupkeun nu janten putrana nu disebut nikah punten Pak Bu urang telaah naon ari nikah di mana terjadi nikah kumaha kaifiatna nikah jeung naon faidah hikmah tina nikah dan nikah teh ti antawis masyru'iyah nu digelarkeun dina hukum-hukum agama Islam nu digelarkeun dina hukum-hukum agamana Allah nu tertuang tertata rapi dicontohan jeung dipreteli ku fuqaha ahli fikih nu geus dimudawankeun dina kitabna sewan-sewan upami urang bade nyukcuk secara jalurna naon ari nikah urang taripan heula ngiring ka fuqaha nikah teh ibu upami saur sara akdun yatadammanu ibahatawat'in bilakdi ingkahin au nahwihi Bu ibu hari di bawah ngaji teh sok nurutan moal mal seri geus niat imah moal nyen begas seri ngaji pokona wios naon ari nikah teh fuqaha naripan secara syara akdun yatadammanu ibahatawat'in bilabdi ingkahin aw nahwihi sok balikan deui naon cenah lain sorry naon cenah nikah teh akdun yatadammanu ibahatawat'in bilabdi ingkahin aw nahwihi eta nikah akdun ari nikah teh hiji akad-akadan saha nu terjadi dina akad ari akad teh terjadi dina dua hiji ijab dua qabul saha nu ijab bapa wali saha nu qabul panganten lalaki eta akad yatadammanu ibahatawat'in anu nyidem
anu nyimpen eta akad teh kana ngamenangkeun Wati. Naon cenah Wati teu wau, Ibu Uninga Wati lain Biwati. Aya Wati di dia. Ya. Gituan gitu. Abi mah upami aya kendaraan ngalangkung sok eureun Pak. Naon sababna da jelema teh abdi teh eleh ku mobil, jelema teh kana mobil itu. Teraskeun Bu. Ibah tawat in anu nyidem eta akad-akadan teh kana ngamenangkeun Wati. Ari Wati teh abdi ngalogatan di daerah Ciamis ka ditu mah logatna teh kukok Wati teh cenah gitu. Kukok. Kuninga kukok. Teu wau keneh. Wati teh. Wati. Bread brot. Bingung abdi teh nyebutkeunana. Kela kapangi ku panganten mah. Wati. Hiji akad-akadan anu terjadi ijab jeung qabul, ijab ti bapa wali, qabul ti panganten lalaki nu nyimpen eta ijab akad teh kana ngamenangkeun Wati na suami kanu janten istri. Naon nu ngamenangkeun teh bilab di inkahin aw nahwihi kulapan inkah atawa lian ti eta bangsana inkah. Bisa kujawaztu nikahkeun kaula, bisa ngawinkeun kaula, nikahkeun kaula, mangga bahasa usuna eta nikah. Jadi nikah teh masuiyah Pak, diatur ku hukum-hukum